Aduh, Mang Bolang tadi mana nya? Biasanya sok di dia teh. Oh, benar dia. Mang Bolang. Ayo, Tan. Itu awe Mang Bolang kerja lalaki sejen. Di mana, Tan? Itu di ditu ke paduduaan. Tan, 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 Tan. Ayo teng teng ah. Tuman, banyak diantep ayo ah. Di mana, Tan? Ayo di dieu. Ayo Mang Bolang tuh, nah itu tuh. Tuh, tempona itu. Tan, Tan, Tan. Nah, Ulah, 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 ulah. Geuning kunaon? Ulah, Tan. Awak kawani lain. Salakina. Terus. Terus. Up, up, up. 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 Terus. Jadi, Mang Bolang. Eh, mana? Iya. Iya ngajual gas ya. Ini jual. Oh, di Pak RT. Oh, baraha? P cenah. We. Heeh. Wah, iya. Gocap we lah. Heeh, ka dieu kajen lah. Lain lagi gocap. Oh, kajen lah. Heeh, ayo. Oh, tuh. Heeh. Heeh. Eh, nuhun ya. Ayo. Mang Bolang. Nah, Ayo. lumayan buka gas. Tambah-tambah heuh. Ini di dia lah. Adi, naon deui? Ah, iya, Bu. Aing si Nonoy ku lila tidak meuli gas ge euy. Mang Bolang. Eh, ayo Pak RT. Aing si Nonoy teh ka dieu. Aya ngajual gas. Hah? Ngajual? Gas. Itu Pak RT. Ih, aing. Urang teh nitah teh meuli gas isian lain ngajual. Ih, teuing tah gas lagi. Iya. Dijual tadi. Aing Nawarkeun mah 100.000. 100.000. Urang buka gocap ya, gocap we. Hah? Dibayaran gocap. Dibayaran gocap ku Mang Bolang. Oh, lumayan cing teh ah, cing teh bahagia. Ah, geus ah naon urang nitahna ge dieusian ku nu ngalah dijual si Nonoy teh. Ih, bayar. Oh, embung ah urusanna jeung si Nonoy we eta mah Mang Bolang. Itu mah meuli urang. Hah? Meuli eta teh. Ah, eta mah. Bayaran heula tuh ah. Ah, embung urang ah urusanna jeung si Nonoy ya urang kan nitah pangeusikeun lain titah pangajualkeun. Si Nonoy. Ah, penta we ka si Nonoy. Ah, embung ah penta we ah geus nya. Yuk ah. Ih, aing ah, aing ah. Duit aing lah mau apa atuh meuli gocap. Eh, eh, ah, aing ah. Aing ah, Nonoy ku Nonoy yo. 700.000 teh sakumaha eta? Tarima beres. Kumpul ya. Kumpul. Di mana sih? Hah? Ah, biasa keliling we. Ayo, mangga, mangga. Mangga, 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 mangga. Ayo, ah. Ayo, mangga. Mending kincong ngahenen ini teteh tere beunghar. Ini rokok eueuh, Kel. Lumayan nang udut. Kita di kuat liur teh, Kel. Aing kopi ikut lihat kuat gelas aing. Modal teh. Mang punten, Mang. Eh, mangga, mangga. Rambut korek. Eh, sok mangga, mangga sok. Tinggal milihan. Rambut korek. Ieu. Beureum hejo. Oh, konanya rambut teh. Di mana sih, Teh? Ah, di mana? Iya, orang modal itu we neangan anu kumpul. Saud udah ge. Oh. Geus mulai ganti we kabeh. Kabeh. Nuhun nya. Eh, sok mangga, mangga. Mangga. Ayo dibawa ke rokok jeung korek. Ih, kebiasaan teh si eta mah. Minjem korek ngerokok di badog aduh. Ah, woi, dah. Mang Bolang. Ah, Kamari Bapak Uing nya keur menaran genteng. Labu. Labu teh hudang teh jag-jag teu pernah naon eta. Pernah naon. Batu. Gitu. Leuwih jawaban Bapak Uing cek ngorana. Kunaon Kata kalau ngorana Bapak Uing awe ge daharan. Uing mah. Ibu itu kan. Ini nyaho. Bapak mana naon? Ari Bapak Uing mah tukang kawin. Kawin. Alus sama dulur. Dulur. Lebih jagoan deh Bapak Uing. Naon tah? Naon, naon. Kamari ke zaman perang ditembakan oge. Oh. Ayeuna mah Kuat. Maot ayeuna teh. Bubuk geus maot ayeuna teh. Aduh, konten perempuan ya. Tatat, Ya. Uing rek nanya. Naon teh nanya naon? Cenah bagong teh haram. Eh, emang haram emang kunaon? Mending eta kupakola di daharan. Piraku ah. Oh. Atuh ari ku bangora mah mun haseum. Haseum ku bangora mah.